geus burit ieu ah. Can ngasuduh deui kieu. Aduh, ampun teh enak ieu. Pagawean loba. Ya, bro, ah, sampai sampai sampai. Sing keburu ieu. Maghrib. Buru, buru, buru. Ah, iya, ngales suluh teh babari ini aya ieu. Keluar saha ieu ya, aduh. Ah, mumpung libur ngala cacing, tapi eueuh cacingna. Ngan kana loba maksudna, cacingnya nukat ka eueuh. Oh no. Eh, buk, keur ngala naon? Iya ngala cacing kan ke malam minggu sugan ayaan tapi eueuh. Ning kene milu ning kene. Milu ka mana? Urang ngalolotek ngala suluh. Ngalolotek. Ah, urang butuh cacing kan ke. Dan baik ku suluh upana. Ah, entong ku suluh. Ku naon? Kolektor. Kolektor. Kolektor teh naon? Oh, anu eta nu kala kotor-kotor. Oh, konektor. Oh, oh, bener. Rek mana tuh? Nek ngala suluh ieu geus burit tadi ieu ngampikeun domba ayeuna ngala suluh. Ieu pigawena ku sorangan wae. Bikin carekan dunungan. Ya, kudu boga anak buah tukang ah. Boga anak buahan areueuh. Samarana palarae. Aya. Ngala suluh. Heeh, sing banyak bogonanganna nya. Amin amin. Aduh. Anis di mana ya eueuh batur teh. Geus bener sigana. Ye, aya maneh ja? Geus ah, ayo. Rek ka mana? Rek ka saung? Eh, Jager. Alhamdulillah. Rek ka mana tuh? Ye, abi teh jangan ieu we jalan-jalan ngontrol sawah teh. Ya, geus ah. Ayo atuh ka mana? Ke jenahin pikirannya, alhamdulillah. Pengen ayo balik teh. Ayo tuh. Ada istirahat atuh wae. Iya. Anu, genaheun di dieu mah aya proyek ongkoh. Tiis di dieu teh aslina genaheun tuh. Pikiran teh geunaheun, ceuli tiis, mata herang. Nah, itu daerah mana tadi tuh? Daerah Cimareme. Aduh. Mau nembean ieu teh ka dieu teh mantakan untung we pepenang jeung Andin. Siapa Citarum teu boga duit. Mingkene geus sepe dieu di susukan sugan we meunang kolener. Eh, Pluk. Maneh keur naon di dinya? Eh, keur ngeuseup nyobaan cacing nang ngala tadi sugan we meunang. Encan. Encan. Eta siga aya ngageber kitu. Wah, ieu mah bawa cai. Wah. Coba. Sok cobaan eta teh. Aduh, jangan parah. Oh, menang kolener. Aduh. Ampun. Ampun, jeung cacing teh hade ieu mah euy. Mantap. Naon atuh? Cacing ieu tah, cacing koot. Nyaho. Cacing bodoh kitu teh. Oh, nya laukna milu bodoh meureun atuh. Oh, atuh ari kitu mah mangkat deui ah. Beunang teh suluh teh. Karek menang sakieu soalnya bisi carekan dunungan. Aduh, ayo ah. Ayo ayo ayo. Sok menang nu kieu aing ngimpi naon peuting menang nu kieu patut da mah bisa didahakan nu kieu mah. Ieu carana mah mending kana molor di imah jeung pamajikan. Rese bari jeung jauh deh. Aduh, karek menang sakieu ampun tinganan. Eh ning aya si Uan jeung si Jaja keur naraon di dinya. Eh, si Udel. Segala cau Del. Edan nu kos kieu cau. Dumukan batako. Mana ningali sih kan. Mana keur naraon di dieu? Geus, Bel. Niis. Hah? Niis. Kita ngopi-ngopi, Naon tuh? Das ngalah suluh, car bebenangan ampun denganan bakal carekan dundungan. Oh no. Behar teuing atuh digawe teh. Kang ngarep heula. Mohon. Iya. Rokok, duh, maka beakeun rokok teh. Mana boga pomna teh? Iya, aya ieu. Di isu. Lah suluh di mana tuh? Tah di tukang di dinya. Teh eueuhan geus kapilan ku batur. Aduh, kurang tadi atuh. Heeh. Lah suluhna. Capek we nu aya ah. Geus istirahat lah ta tuh cai-cai ta kita banget ta. Ayo ya. Ah, cai cai ta. Nah, aja ka dieu teh nih. Ah, cai da kita teh. Mekel kitu tes di marana atuh. Ye, Abib teh di tos jalan-jalan. Ring papan lagi rencangan di sana ka dieu kulilingan. Tapa, Del. Tapa. Tapa naon? Pak Sancang. Cai tampak sancang mah lain di dieu. Nah, tah dikelalep atuh cai. Lah urang rek ngalah suluh deui yeuh. Heeh, urang rek balik dah. Heeh, urang rek balik. Heeh. Heeh, ayo. Ya. Heeh, sok Ya. Sing sukses, Kang. Balik ya. Ayo, ayo, balik, balik. Yuk. Wah, aing banting-bantingkeun terus udah. Wah, udah.